Jiwa tilu.
إِنَّا نَخَافُ مِن
الدنيا. Let down,
صبرجا صبرجا. So, kalian ni. Sabar hujan nunggu. Sabar hujan. Kelili. Sabar hujan. Wajan zahum bima sabar hujan. Iji dua tilu. Sabaruna salah wae. Sabarujan, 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 sabarujan. Sok. Sabarujan. Jadi karek meter nanti turun nanti dina jan ada. Sabarujan ta tong sabarujan ta anjlok sabarujan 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 ho hiji dua tilu gitu sok tina wajazahum wajazahum bima sabaru jannata wa harira iji dua tilu baiklah sok tiru balikan jadi ari apa di jero hate mah sasarua ah sami di jero hate mah sasarua pasti sadakeun beda jadi dah itu ari puro mah metek. Ketika kita melihat orang lain tampil, wah itu ngerahan ya, sumbang, pales, lain kiu dah, udah mak kiu, praktek kan gimana enak, lebih pales kita, biasanya kayak gitu ya. Aduh, bu. Wajan sahun
dina Bima. Na Bima. Tah power nanti dina Bima. Jadi power suara teu Bima sok teu kitu. Wa jazahum Bima sok teu kitu tapi di kumaha ditebelkeun. Wa jazahum Bima sabarun jannata. Hiji, dua, tilu. Cobaan 17-13 tapi ke 17-20 tok rek istri rek awewe rek istri rek pamegat sok eta ngaranna sikah Sikah Turki. Sikah Turki. Karena terakhir Sikah Misri. Istri aya sok lah patuduh-tuduh wani mah habak sorangan. Wajazahum bima
sabarujan. Ya sok ulah wanita Allah jadi istri ya tuh sok tungguan nih bareng ngungkul tarik na sorangan. Hinane. Oh, 3 menit deh. Abru buka, abru. Jajan oh kade jadi sudah istri ya. Wajah. Oh, wajahnya. Wajah. Oh. Wajazam. Nah, tak itu ani mah. Wajazam. Halim per atas aku oke nih istri aku hiji. Sok sakuatna lah sok kumaha sok bro nadana Raja Ayub. Oh, ready. So. Wa
jannatau. Oke, ngis beak ya. Sakitu heula bareng deui. Wa jazahum bima sabaru jannata. Sikah istrinya ketulah.